yang dimana itu menyambungkan tali silaturahmi bagi kita yang masih hidup terhadap orang yang sudah meninggal. Artinya di dalam kehidupan silaturahmi antara yang hidup dengan yang mati itu tidak ada jarak. Jadi seolah-olah hal ieu nyambungkeun silaturahmi gitu. Jadi eueuh sekat gitu. Artinya eueuh sekat karena nu hirup ge itu pada hakikatna mah masih nempokeun anu harirup urang kabeh anu geus mawat. Itu karena naon? Karena cek dina keterangan innallaha qad wakkala malaikatan yahmiluna shadaqatil ahya'i ilaihim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengutus kepada malaikat yahmiluna shadaqatil ahya, membawa sedekah dari orang yang masih hidup keluargana. Itu sakumaha anu geus diausilkeun ku urang itu disedekahan. Identikna panhol masih sedekah itu ngejok lah istilah nama gitu. Nah setelah diausilkeun Allah ngutus malaikat membawa sedekah tinu hirup terhadap orang yang sudah meninggal ahli kubur. Ternyata fayak prahuna ahli kubur nunggus malarawat teh bungah kacida ketika dikiriman sedekah tinu hirup. Ahli kubur bunga gitu. Nah sanggeusna ahli kubur bunga dibere sedekah tinu hirup lewat haul upama atau lewat tahlil, zikir dan lain sebagainya. Ahli kubur ge ngadoakeun gitu. Ngadoakeun kumaha? Cek ahli kubur anu dikiriman sedekah tinu hirup ngadoakeun kanu hirup. Cek ahli kubur teh Allahumma gfir liman nawara qabrana ya Allah, moga hampurakeun Gusti ka jalma anu geus nyaangan kana kuburan-kuburan kami lewat sedekah tersebut. Jadi cek ahli kubur Allahumma gfir liman nawara qabrana ya Allah, hampurakeun Gusti dosa-dosa manusia-manusia anu geus nyaangan kana kuburan-kuburan kami anu geus nyakeun naol tahlil upama misalkeun wa absyirhum bil jannah jeung bubungah Gusti ku surga kama basyarna ilaina sakumaha maranehanana geus ngabungahkeun ka kami. Cek ahli kubur artinya silaturahmi antara yang hidup dengan yang mati berarti masih jalan gitu. Karena ketika disodakohan lewat haul, lewat tahlil upama gitu, ahli kubur pun sama dalam artian bungah kacida ketika dikiriman doa, dikiriman sedekah tinu hirup bunga sakumaha tadi itu ngadoakeun nya ge itu lantaran geus dikiriman Fatihah, dikiriman sedekah lewat kadahareunana upama misalkeun teh rumantak ulah dianggap lalaura urusan masalah tahlil, urusan masalah haul. Karena di zaman sekarang ini sudah banyak orang yang membid'ahkan terhadap haul, terhadap tahlil, muludan, rajaban gitu. Loba gitu. Di luar sana di urang mah aya gitu jilmana, cuma urangnya tidak tertutup kemungkinan gitu karena sudah pergaulan itu masyarakat ayeuna geus ambalayah di urang upama misalkeun tema paham gitu anu samodel gitu anu ngabid'ahkeun anu geus ngaharamkeun dan lain sebagainya gitu. Itu kita harus jaga gitu acara-acara samodel kieu. Mudah-mudahan kahareupna gitu terutama itu generasi-generasi anu bakal datang gitu. Urang kuari misalkeun bisa keneh urang mah gitu nu maot ditahlilan itu 7na kiluna ngaratus datang ka haul upama itu kene muludan, itu kene rajaban, jaga ning 10-20 tahun yang akan datang wallahu alam. Gitu lamun anak-anak urang putra putri urang teu dididik tina urusan masalah akidah, terutama urusan masalah agama gitu. Karena teu saeutik itu anu ngabid'ahkeun, anu ngaharamkeun jang naon cenah geus paeh mah paeh bae gitu.
moal butuheun itu moal butuheun soteh kadaharanana nu di dahar kurang ganjaranna mah wusulus sawabi ilal mait nyampe ka jalma anu geus maot. Nah ketika kurang diausilkeun upama misalkeun teh mah acara haul teh mah haul geus model kieu itu datang kitu datang ganjaranna kos tadi teh bungahnya lagi bunga itu dikiriman ku ahlina bungaheun itu banget ahli kubur teh bunga itu kos teu bedana urang bae balik ngariung ngajieur barakat pan sarua bae urang ya itu bunga maksudna mah gitu. Tali kubur pun sama dalam artian menjalin silaturahmi antara yang masih hidup dengan yang sudah meninggal itu tidak ada jarak. Komodeui anak kanu jadi kolot. Sebab anak kanu jadi kolot mah jariun alal golib la mafhumalah. Berjalan tidak ada mafhum antara anak jeung kolot mah. Ima diausilkeun wa ima teu diausilkeun anak kanu jadi kolot datang bae amalan anak mah. Teu kudu diausilkeun ge. Anakna maca Quran, kakolot dan geus pae di alam kubur datang. Teu kudu kieu, teu kudu Allahumma ja'al wa usil wa taqabbal wa balik thawaba ma qara'tu min al-Qur'an fi surat Yasin. Khususun ila abi wa ila rumi. Teu kudu kitu anak mah datang bae. Sebab anak mah jariun alal golib la mafhumalah. Kitu teu kudu diausilkeun ge nyampe. Kitu lamun maca Quran teh mah datang ganjaran maca Qur'ana. Mun maca surah Yasin datang ganjaran maca surah Yasina. Itu lamun anakna dangdutan atuh datang ka ditu. Gitu. Di umpama misalkan atau anakna nu 17 Agustusan nanggap organ tunggal atuh datang. Teu kudu diausilkeun ge. Lantaran anak kakolot mah jariun al golik la mafhumalah. Lantaran itu linan sebabna anak kapenuh tasabu bihi wujudihi sababna teh ayana anak teh sebab ayana kolot moal aya anak lamun eueuh kolot tanu mantak nyampe terus itu teu kudu diausilkeun kajaba lamun lain anak itu deungeun misalkeun batur atau baraya gitu atau CS gitu udah diausilkeun dama atau orang sitakah kesan babaturan tah sitakah aing 100.000 ganjaran anak kesan si anu upama itu eta sarua lamun bahasa urang mah ausil teh ge itu ausil teh nyambung gitu jadi ausil teh disambungkeun mantap doana doa ahli kubur mah wisol sebutna gitu Allahumma al wa ausil wa taqabbal wa baligh. Jadi disambungkeun itu doa urang itu diausilkeun ngaran sebutna doa wisol gitu lamun ngadoakeun ka ahli kubur mah gitu. Tapi lamun anak mah kakolot atuh nyambung bae teu kudu diausilkeun ge. Itu sebab tadi itu litasabu bihi fi wujudihi sebab aya anak teh sebab aya kolot moal aya anak lamun eueuh kolot gitu. Geus lumantak anak kanu jadi kolot ulah subawana terhirup meskipun kolot urang geus maot jalan kubur gitu. Amalan-amalan anak mah datang bae. Lamun amal bagus atuh datang bagusna, lamun amal anak goreng atuh datang ka gorengan anak kanu jadi kolot. Tah ieu ya nyambungkeun silaturahmi antara nu hirup kanu geus maot. Artinya tidak ada jarak. Oleh karenanya ketika orang-orang membid'ahkan urusan masalah tahlil, terpercaya karena urusan masalah halal gitu. Nyokot dalil tina ayat Quran wa allaisa lil insani ila masaa moal ngamanfaatkeun ka manusia ila masaa kecuali perkara anu dipigawe ku dirina. Tah lafaz wa allaisa lil insani ila masaa eta mah ayat Quran memang geus dimurodan ku hadis Rasul. Muradna hadis sakumaha cek Kangjeng as-shadaqatu tanpaul bala. Sedekah teh bisa nolak kana balai wa min asadil bala wal